Oke, saya pribadi jangan lupa sebelum nonton video kali ini klik tombol subscribe, like, comment, dan share ke teman-teman kalian semua. Yang belum subscribe, subscribe dulu karena subscribe itu gratis. Bye bye. Nyeri, aing tuh siapa tengah bejang. Kurangnya tadi. Kemana bos? Harap lah. Neng, iya. Aku aja deh. Si Hai atuh, saya tuh pakai nanaon tuh beli baju. Itu aing deh. Gampang, kalem. Itu butuh anak buah hiji deui mah. Memang di loba. Oh, sama hese lah diandalkeun mah. Ayo. Santai lah, enak mah diuk ah. Bener aduan. Di dieu nongkrong lah. Sugan we aing ngaliwat. Kumaha ye aing butuh anak buah. Siap. Loba lah. Siap. Siap. Siap naon siap ngaledek ka. Enggak. Aduh, bos, aduh, aing bos. Sok layanan. Ya. Nah. Ya. Rese. Wani. Ayo. Rese bos. Tenggelam bos. Ampun. Ampun. Aduh. Rese Aduh. Wani teuing make ngaledek atuh. Itu mang tengah ledek. Ampun. Kebeneran ya. Nah, Naon? daek teu ngobrol nangtung. Naon ieu teh? Nangtung. Adieu nek ka mana? Ya. Tong kieu lah. Daek teu anu jadi anak buah aing. Mung. Hah? Galak sama. Mun geus jadi anak buah aing bager ka sia tapi sia kudu nurut ka aing. Bara duit mah. Gampang, masalah duit mah sia aing sabaraha di persenan ku aing. Siap. Ari kitu mah atuh. Hayo. Siap, ayo. Hayo bentar serius. Tapi ieu nyeri obatan heula mah. Geus gampang lah. Kalau diobotan bengkeng lah. Beti segala. Ayo, Bro. Ngobrol Tadi nongolna tarik euy. Mana teh kok ngaledek ka aing. Ayo kalau tengah ledek. Mana sia teh nyaho sia ieu ah? Tato naon? Tato peda lain ah. Oh, tulang peda. Lope. Belah dia apa? Eta naon eta? Pager. Tinggal ikeun. Alalus euy tato. Mama hayang atuh ditato urang. Ngilu jeung ieu mah bisa menang duit meureun. Ya gampang, persenan mah hayang sabaraha we ge dibere. Atuh Samilu daek na we. Siap eta mah. Bener mah miluan. Siap. Bener. Pakai kameja. Bos, si mau dibere baju na tadi ento Langsung aing. Baik lah mana malah panderi. Nih, pelit pisan urang beberapa tahun oh bos dibere. Oke, panderi beli deui. Diting ah. Pengisirikan kehet. Alus, Bos. Kayak gitu be. Bajuna alus, Bos. Cuma untung ya. Bos, ayo. Ayeuna rek kumaha ieu, Bos? Untung sama. Ayeuna boga rencana. Rencana naon ta, Bos? Urang malakan di pasar-pasar anu lewat apa anu di mana kayak orang jegatan. Ayo tuh Lamun bos. urang teh ieu kumaha engke ku bosnya tanggung jawabna. Nyalawan aya kawani eueuh. Gede kawannya engke lamun eleh bos turunnya. Wah, bos bae turun. Ele mah tinggal bebeja. Ayo ayeuna rek ka Maneh jeung si ieu Sama bos. bebeja heula lamun ayeuna naon teh tinggal ka dieu. Ya, siap, Bos, siap. Asal setor ka dieu. Siap. Geus Siap. nah mangkat. Ka mana? Ayo. Aing ayeuna mah geus menang 2 ta anak buah aing ke nambahan deui mah ya. Sugan we berbakti ka aing tinggal ieu setor. Mun eueuhan mah jangan naon. Bos, pare ieu geus geledek ieu teh reh panen aya. Panen ieu mah. Ke urang ngabagi rata ku tiluaneun. Nya, Bijaksana pisan Bos, euy. gajian ke paekeun nya. oh siap. Nu penting kerjana halus. Siap. Parek. Oke, siap. Bos, urang minta kamarannya ayeuna cokot cau nu asak di kebon ajeung kalapa bising lapar ajeung haus. Cokot 2 we kalapana. Sok burukeun ah. Boga bos teh aing lain mah nyokot duit, ini nyokot tahu. Teu ngarti pikiran tadi padahal mah nya. Mun nyokot duit teh hejo cepat. Kadenge ieu. Bos, sampura. Adenge unduh nih. Sabar dengan aguan. Urang jalan-jalan bari diuk. Nah, di dieu gini. Ngena diuk sakedeung. Bari ngaragoan nyokot cau jeung kalapa.
Nikmat ya tiis, pemandangan indah, sawah lalaga, tereh panen, tinggal ngabagi tilu ieu mah jeung anak buah Hei, ini lapak kurang ya. Anak sudah cicing tidak. Minta duit. Dia pakai kudu tewani, aduh, awak kecil. Kebarigieun lah. Tah, sakieu paling oge. katanya aing Saha? Mana? saha seperti nyaho kayak bakal nyaho Ngendek. Ieu pontong budak ieu. Makeun. Bukan itu. Yuk. ayo sok kemon dia Ditita nyokot cau ku bos jeung kalapa eueuh di. Teuing maling kan meureun. Hehehe. Wih, bos itu mah Bener. Ayo samperin. Berarti. Ayo. Aing buta hejo. Tahan nih. Raja Wali. Ambuhan kolek aing lah. Kabur. Galila ampun teh ieu anak buah. Beunang malnya. Ade ieu. Pun teh. Tinggal aja lah mata gua. Nah, anak buah aing datang. Ampun dapat lalewe gitu. Usaha. Kunaon ha? Tak baronyok gitu kusaha sia peraku eueuh nyalian. Ampun. Astagfirullah, kusaha. Mana jelema mana? Hah? Mana? Ayo. Aduh. Nyeri bos, nyeri. Aduh. Keruan nyeri. Anak nyawa aing berenang. Naon sih? Kurang yang nungguan wae ada di situ. Oh, geus tungguan lah. Gareti boga anak buah teh. Ngagoan dinya. Tinggalikeun dibawa ku aing jelema anu ngagebugan sia ka dinya lah. Mana sih jelema lah? Kuman tengenan anak buah aing kot dolal nyur kitu. Itu anu ngagebugan anak buah aing teh make sararieun budak teh. Padahal leutik. nanya anak buah teh dari ngalicai Dog subantuna teh si anu ieukeun anak buah aing. Hah? Ieukeun anak buah aing teh. Kumaha aya kumaha ha? wes naon ieu wes Aduh. Wawanianan sateu nyaho tah aing tato hungkul. Duh. Wawanianan goreng kumahakeun ha? Kumaha? Wih gayana. Naon manggil Japati ya? hadapi heula Saha? anak buah aing Anjir, bawaan nih mau anjir. Aduh. Naon ya? Anjing. Bawaan nih mah. Ceklat anjing. Aduh. Impan. Wah, aing. Bawaan. Yuk. Bucuran nih mah. ayo kabe Pantesan anak buah aing. Iya. Ampun. Canana. Mahakeun. ulah nepi salamet kita ulah nepikeun ka salamet ai bisa mah Aduh, ampun. Blok sia. Ampun. aduh baju aing geus kotor deui wae Pantesan anak buah tadi aing. anak buahna ayeuna Bararonyok atuh. Beureudeu awakna. Ayo bosna leutik. Goblok aduh. Iya, Ampun.
Yes, kadunya mangkat sih ya. Terus mangkat. Awas ya kali-kali deh. Kalem. Cicing. Yes ya. Macam-macam kali. Ampun. Ay makasih ya deh, ay ngilu. Gawe alus, naik gaji. Mantap. Bos kemana nih bos? Mana mah mending kurang ngopi-ngopi lah. Ayo traktirannya bos. Yo. Oke, naik gaji. Pinabigyan anak gua teh. Itu malah tiga baga bertiga rajin. Ya Ray. Aduh. Awas ya kaya anjing. Kunaon, Bos? Ya betul ngabejaan itu pantang begatang gua nanggerente. Ikut kalau parah. Aduh, sama kalian yang cerikun goblok bantuan ais. Bos aku mah. Nyeri, aing tuh sama tengah bejaan. Kurangnya tadi ngelawan Suganten ya. Itu mah ngomong waduh gerde oke. Ari Tekwa dengan 2 bodyguard. Aduh, Tengah bejaan di seteh. Aduh, kok Bos mah wani.